Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nama wasta abdi Hime Amelia. Tepangkeun wasta abdi Salsa Birokmatia. Tepangkeun nami abdi Nisrina Dara. Di dieu abdi sapahara kancal bade ngobservasi salah sahiji kadaharan Sunda anu aya di Kota Bandung nyaeta Ranginang. Ayeuna urang bade ka tempat ngajieun Ranginang. Tong ka mana-mana nya. Ayeuna abdi sapara kaca tos dugi di tempat ngadamel Ranginang. Abdi sapara kaca di dieu bade ninggal produk Ranginang anu dijual. Mangga seueur nya di dieu teh produkna teh aya Ranginang, aya Ranginang, aya sareng parere. Jeuna Ranginang oge rupi-rupi aya nu ukuran ageung, aya nu sedeng, sareng aya nu alit. Rasana oge rupi-rupi sami aya rasa tarasi, terus aya nu ketan hideung, aya nu lada, sareng nu bawang bodas oge aya. Ketiasa kuning-ning sadayana nya ditinggal produk-produkna beli priyogi gitu samo dipoto atawa napi lamun mana diuning. Ai produk eta teh dikirim langsung atawa ngadamel nyarira? Ngadamel nyarira. Ngadamel nyarira di dieu sagala nyarira. Omset di dieu kira-kira sabaraha per sasihna? Per sasihna omsetna tara tangtosnya anu sasi ayeuna hungkul panten mangga 2 juta sasi ayeuna teh gitu. Tapi da ayeuna mina icalan mah rupi-rupi kadang naik kadang turun gitu. Mung ieu mah nu uning ngatur sasi ayeuna hungkul teh omset mung 2 juta gitu. Tapi pami sasi sauna konsepnya alhamdulillah meningkat biasa 2 kali lipat, biasa 10 kali lipat. Biasanya kalau misalnya kange bulan puasa gitu terjual nanti sabaraha bungkus? Upami sasi sauna rupi-rupi anu kan manganan teh seueurnya aya nu di Jakarta, anu di Jakarta wae teh nyetol cimek pasti paling sakedika 50 kilo acan di dia upami di dia mah tiasa karena 700 bungkus upami di nya di lemur gitu nya upami mah anu di dia tiasa kali 500 bungkus upami kasasi saung upami sasi biasa mah nya alhamdulillah aya we gitu. Mohon kumaha cara ngadamel Ranginang teh? Cara ngadamel Ranginang tuh ibu di wartosannya bahana teh beas ketan terus nganggo bumbu nama cekapu bawang bodas uyah sareng penyedap rasa upami kanggo anu tarasi nganggo tarasi upami kanggo anu lada kantun teh ditambihan cengek upami kanggo lada. Nah, upami cara-carana dijelaskan ada ini teh cara-carana si ketan teh upami biasa ibunya ngadamel ketan bodas di ayak heula supados dipisahkeun anu beas anu ageung sareng anu aralitna tah upami atos di ayak dikeuman kirang langkung 8 dugi ka 10 jam. Nah, saatos dikeuman, name disepankeun. Disepankeun 3-4 jam cenderung-cenderungnya. Tergantung ieuna pas asap teh acana. Dan name di karih, pamé orang Sunda mah terang, pentingnya pamé mah mau terang enggak? Yakin di karih teh kumaha gitu ya. Tadi nah, karih teh di anggo bumbu gitu dipasihan bumbu jantan dipasihan bumbu anu tosnya tarasi nukah itu pas dicampurkan dikari ya pas beres dikari disepankan dari nah pas disepankan namanya di iya pas asak namanya dicipak nah pas dicipak di ibu sama lu ayat cipakan, peraskan asasat, atas beres
nyetak di pasar mana lagi poe di poe nate sebenarnya kan di poe nate upami cuaca nuju sae dan nuju panas dua dinten cekam di poe nate enten pas dua dinten namanya di jahit gitu mohon pas atas dijahit dikemas gitu. Mohon karena plastik kamu dicalon mame oh upami alat mana wae nu dikemas alat ngadamelna mohon alat ngadamelna asa kertas biasanya aya cetakan cetakan mah kalarsan ibu mah aya cetakan gaduh tutup toples nu alit terus kertas baskom gitu nya langsung sukil kami suruh orang Sunda man sasa pengintarnya anu kamu mau enak apa nih sakit tuh perlengkapan nama perlengkapan kamu nggak ada mana gitu ini kata tas rengse observasi sarang ibu nih anu gaduhan produk tanginang harinda tanginang ayeuna abdi bade ninggalkeun kasadayana produk-produk anu dijual ku ibu Nia nyaeta ranginang sareng lulayeuna. Tah ieu aya produk ranginang anu ukuran sedeng rasa tarasi. Iya, ayah ranginang berbentuk sedang oge anu rasa ketan hideung. Sareng ayah deui produk iya anu sedang ketan bodas. Ta iya ranginang anu rasa tarasi. Ieu aya produk pareret aya anu warna beureum koneng jeung warna hejo. Oh, jadi ayeuna arurang aya di tempat pamoean ranginang. Nah, saperti ieu. Urang atos rengse. Ayeuna bade wihwi kabumi hatur nuhun atas nonton. Hapunten bila ayah kalepasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.